るため Bismillahirrahhmanrohim Al-hais susni ari hadis anu kadu an ibni Masuddin kata piti imam Ibnu Masudra diya Allahhu ta'ala anhu koangan daw Ibnu masud kolangan dawsa Rasulullahhi Shallallahu Alai Wasallam Kangjungng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Alpajiru arijal maanula Cutroji anu ngarap- ngarap rahmatallahi kana rahmat Allah aya taakrobu lahidekattilallahii Karena rahmat Allah minal abidi tinimbang tukang ibadah al anu putus asa. Anu megatkan. Karena rahmat Allah. Kala ngadau rawi akhbarona awartaskan ibnu Mas'ud kakaula an Zaid ibn Aslam aslama ti bin Aslam. anu Umaro ti Umar anna rojulan. snyana hijlalakietaakan buktirojulpil Umma Milma diati eta tetap di pirang-pirang umat anu kaliwat motors Kaliwat ya juta hidup nanyanya etarojulpil ibada didina ibadah Wahyuyadidu sarang nggak banget Kenetarojul ala nafsi karena dirina etarojul Wayaknutu nutu jeng mutus ken eta rojul anna jalma jalma min rahmatillah hitina rahmat Allah suma mata terus mawat rojul pakola teras nyarita rojul ya Robbi, pangeran abdi ma arinaon perkara li anu tetep kaula ingdaka munggu gusti pakola teras ngadau Allah anaru an arinaraka anaru an eta naraka Kolanya nyarita rojul ya Rabbi pangeran Abdi fa'i natah eta di mana ibadati ibadah Abdi, wajitihadi sarang ijtihad Abdi, pakola teras ngaduh Allah, inna kasanya na anjen eta kung tak gus bukti anjen eta tak nutu megatken anjen Anasaka saka jalma jalma min rahmati tina rahmat kami pidunya di dunia. Pak Anatah Ari kami eta aknutu Megatkan kami kakak anjen aliau madina iya poe min rahmati tina rahmat kami. Ruya diriwayatkan an Abi Hurairah tati imam Abi Hurairah radiyallahu anhu ani nabi tikang jeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Anna rojulan sanya nahi Eta etalam yakmal hente rajul rojul khairan kana kaalusan kot. kotu sama sekali. Illa tauhida angin tauhid pala mahabororo terus samangsamangsa hadir huke tarojul nonal mau mautkola tanya Ritaroj ahli kalinarojulana dimana dimana Ari Kaula etamu tu maut kaula Pak harikutah kudu ngaduruk Aarannjeni ka Kaula binnariku sene hattatada Sehingga ngantep aranjeni aranje nih Kakaula Ramadan bari jadi lebu Sumadaru terus kudu ngawur ke aranje nih Kakaula pilbahri di laut piau mirihin dina poyan angin papalu teras Marigawe itu ahlina <coughs> ahlina terjual hua tah kaget ari itu rojul fi qobdotillah tetap dina qobdoh Allah kalang ada usallahu gusti Allah ma ari naon perkara amalaka anu mawa maka anjen alama karena perkara paal ta anu besmi gawe anjen karena emak. Kala nyarita rojul maho fatuka kugusti pago goparoro teras ngampu Allahlahukaetarojul bihaku sababmahhofahku sabab siun wawa arirojultaam ya malente ngamalkan rojul khoron karena kalusan kotu sama sekali la tauhiddah angin karena tauhid walah ada seorang etak meukan karena hadal hikayat tuh karena yo hikayat naon Anna annarajul lansanya hijlalaki eta mata mautrojul Allahlaah di Musa di zaman Kangji Nabi Musa Alaihi Shall Wasallam pak Rihat terus pada mbungan sana Sujal majal magoslahhu karena ngadusan anaketarojul pada penahu seorang karena ngobern narojul liki hikus karena pasek narojul palkhodu teras Nyarak kal eta jalma jalma birijlihi kana sukun eta rojul wa tarahu sarangalung ke jalma jalma rojul fil mazbalati di tempat sampah. Pauhat teras ngawahyuan sallallahu ta'ala Allah ta'ala ila Musa kana Nabi Musa alaihi salatu salam Waqala sarangaduh Allah ya Musa ya Musa mata gesmawat. Sarojulun hijila laki pi mahalati fulan di daerah anu filman Bil Mabalati Dina tempat sampah wa, -wa are etarojul etawaliyun hijiwali Min Aulia tetap disapalna pirang-pirang wali kami walam yazi lujeng Ten Dusan etajal majalmahukarojul walam yafinojjeng Tebungkus eta Ja majalmahukarojul walam yadfanu serrang tengubur eta Jamajalmahukarojul pada habdah kedah indi Anjen angka tegas Na Anjen Paksil, terus kudu ngadusan Anjen hukarojul waya kaaf wakafin seorangrang kudu mungkus Anjen Hukarojul wasoli jeng kudu Nyalatan Anjen Alaihiqaetarojul wadfan jeng kudu ngubur Anjen hukarojul pajak teras dongkap sama sana kangjeng lebih Musaai salat wasallam ilatilkal mahalaati karena eta daerah dari tempat Was sarang naros ke Nabi Musa hum kajjallmajallma Anil mayiti maypoko roju, mayit lutra ngaromotajjallma-jallmalahukan ke Kajeng Nabi Musa mata mauwat sarojjoun hij lalaki pis Fatika ada anu tetapdina nassipatan anwak jeng anu gitu hujangsanyaetaul etakan buktirojuleta pasti konan pasek mualinan anu temkankola ter ngada Nabi Musainaeta di mana makanhu hari tempatnyaetarojul Innaallah karenasanya na Allaheta atas ngawahan Allah Iaya ke kauula lihi karena arah-arah etarojul kalau ngada Nabi Musa Pak Aliimu Nyaris Nabi Musa apa alimu tak kada merenya ho aranjani ka kaula maka nahu kana tempat padahal buat teras berangkat eta jalma-jalma sadayana pala maroa terasa mangsa-mangsa tos ningali hu eta rajul mayit sa Musa Kandil Nabi Musa patruhan bari anu dialungkeun pil mazbalati dina tempat sampah Wahakbaro sarang ngawartoskenhuka Nabi Musa sana sujallma-jalmaan Suaf Alihitina goreng pirang-pirang pegawayanan -pirang etarojul najjatah mujat samasa nabi Mussa rob bahuka Pangeranan Nabi Musalama Ka ada Nabi Musa lahihe Pangeran Abdi amarata Tosmiwaraang guststin ke Abdi bidaf nihhi karena ngubur etetarojul bahwa tijengkana Nyaolatan aaiikarojul wa muhu bari kaumetaulduna padanyashian eta kaumna Alaihiikaetarojul Sharonkana goreng Pakangtatahhari Gusti etaamu langkung uninga minuhum titibatan kaumna bisa naiku ngalemna wathi sarang ku kau goreng pauha ras ngawahiwansaallah gusti Allahu Ilahi Kan Iaihi Kanbi Musa ya musa Musa soda kau bener sau kau muhuetarojultimadina perkara haku anuge ngahi kayatkan kaum anhutinaetaetaul minsuaf alihitina goreng pirang-pirang pegawaian -pirang nanaetarojul goiro Nahhu anginsanyaetarojul na etasyafaa nyiin syafaatrojul Iayaka kami indak wafatihhi dilika wafat narojul bisalah Sati Asiaa kutilu pirang-pirang perkara laalamun men tak bihakkueta tilu perkara miniti kami sajami ulmudni binskabehh pirang-pirang gejallma anu berdosa minuki dimahluk kami la atau itutah yakin maprin kami kaskabeh na pakai patah kumaha laarhamurekntemi ke asih kau lahukarojul poko desaala barnya tees mentarojul nafsahu dirinarojul Waana sarang ari kami ta Arhamur rohhimin anupang asyih na pirang-piranganuarih ko ada usah Musa Nabi Musaya Robn Abi Wama salah satu Arinawan Ari Anu tilu Kala ngadau sallallahu taala Allah taala lama dana tatkala geus deket naon wafatu wafat narojul kala tah ngomong rajul ya Robbi, pangeran abdi angtari gusti eta ta'alamu uninga gusti minni tina hal ti abdi ani sanyana abdi eta kungtu bukti abdi eta artak artakibu midamal abdi alma asia kana pirang-pirang maksiat Wa tu bari bukti abdi eta akrohu mikangnya wa abdi ma'al maksiyata kana maksiat Pikolbi dina hati abdi Lakin tatapi ijtama akumpul piak di diri abdi Salah suhi solin Nawan salah suhi solin tilu pirang-pirang tingkah Hatta arta kibas sehingga midamal abdi al maksiyata kana maksiat Ma'akaro hatil maksiati sarta ngewa kana maksiat Fikolbi dina hati abdi Awaluhari hari ukajinutillu hawa nafsi eta hawa nafsu war war su sarang bababatn anu goreng wa iblis su sarang iblis anatultullah Allah, natu, Allah, natu nat, Allah, Allah iblis wadi salah satu seorang Ariya Anutillu etatul ini baketa salahpil maati diksiatna katasannya nagusamu un ngagustimini ti Abdi ma kana ma aku lu kana ucapan anu ngucap ke nabi tah pirtah hapun ten gusti ke ka abdi Wasani atu serang arya nu kaduana eta kola ngucapkan rojul ya robi Pangeran Abdi inna kasanya na gusti eta ini nga gusti biani kana sanya na abdi eta irta midam midamal abdi al ya kana pirang-pirang maksiat Wakana sarang bukti naon mukomi cicing abdi ma alpusaki sarta pirang-pirang jalma pasek. Walakin tatapi na ahabu rasab abdi suhbata solihin akana rereje anjeng jalma jalma anu wa zuhudahum sarang kana zuhud na Wal mukomu sarang ari cicing maahum sarta na eta solihin Eta kana bukti makom mukom eta ahab ba. lewih dipika rasab Ilah yaku Abdi Minal fasikin ti Tibettan pirang-pirang Jalma Pasek wasali satu sarang Ari Anukatilu naeta ko ngucaprojul Ilahihe Pangeran Abdi Inaka sayatos Nagusti eta taalamu uni nga Gusti miniti Abdi ansholihinakanyana pirang-pirang Jalmasholeh etakanu buktisholihinetaahaba lewih dipika rasep Ilah yaku Abdi Minal faikinatibaan Jalma Jalma Pasek hatta lawwi tak kebalani sehingga lamun mandap ke Abdi sarojulani dua lalakisholihun anu anusholeh wa tholihun jeng anu lacu lakhodam tutah pasti ngahilakan Abdi hajatasholihi karena kabutuh Najal manusholeh ala soleh, ala, ala thoolihi Mandiriken karena anu lacut kalangan dauh Rowi piriwayati Dina riwayati Fi riwayat Wahbi beniman bah dina riwayat Wahbi bin Manbah qala nyarita rajul ya Robi la lau afaw ta lamun gusti wa ghafarta sareng ngahapunten gusti dunubi kana pirang-pirang dosa abdi ya frohu ta pasti bunga tas bingahan saha aulia uka pirang-pirang wali gusti wa ambia u ka pirang-pirang nabi gusti wa yahzanu bakal prihatin Nona setan setan aduwi tegas musuh abdi wa adu ka sarang musuh gusti. Walau ada betani sarang lamu nyiksa gusti ka abdi bidunu biku sabab pirang-pirang dosa abdi ya froh tah pasti ya pasti bungahan. Nah, saya setan setan wa awanuhu sarang pirang-pirang baladna setan. Wa yahzanu sarang pastina na prihatin salam upirang-pirang nabi wal sarang pirang-pirang wali. Wa ini serang sanya Nabi Ta'ala mutarang abdi anna farhal awliya'i. Karena sanya nabungan na pirang-pirang wali ilaika kamungguh gusti ataha bulu hidipi karasak min farhi syaitani tibatan bunga na setan. Wa awanhi sarang pirang-pirang balad na setan. Pagfir tamugang hapun tan gusti li abdi. Allahumma ya Allah inna ka sayaktas na gusti ataha mu'uni nga gusti miniti abdi. Ma kana perkara aku lu anu ngucapkan abdi farham mugi mika asih gusti ni ka abdi wata mugi ngahapun tan gusti ani ka abdi. nga ngadau Allahu ta'ala Allah ta'ala pa parohim tu. Teras mika kami huka kaya tajal ma wa tu jeng hampura. Kamilah lah hu tajal tu sarang ngak. Bebaskan kami anhu tiata jalma pa ini tak sanyana kami eta roh pun anu serrmikawawalas rohhim muntur anu mikasihkhosotan kalauwah susna liman kajallma ako anu ngaku etaman bidan bikana dosana Ba yadayiya diharapan kamiwahada sarang Aryajallma eta akoro ngakuman bidan bikan dosana pagofartu teras ngaampura kami lahu keetajallmatawa ka ja bebaskan kami an huteetajallma ya musya wahai musaif al kudumigawai Anjenmak karena perkara Amar tuka anu tos Marintah kami ke ka Anjen Pak ini sayanyana kami eta Agfiru ngahampura kami bihormatihiku kehormatan etajallma liman ka Jalmashola anu nyolatan etak Man alajana zatihi karena janajahna eta Jalmawahaldoro jangan anu ngahadiran man Daf Nahhukananguburna eta Jalma hari susah Subtitles by the Amara.org community